baik ceritakan dongeng anu judulnya Saeda Jeung Saeni Wilujeng Nyarseni. Dina hiji sasak nu disebut sasak sewo aya kaayaan nu biasa. Lamun aya tutumpakan nyariwat ka sasak sewo, tutumpakan eta bawa mobil, bawa motor, pasti wae bakal ngeluarkeun duit. Biasana duitnya mah ngepakoin atau aku ikan cinta ya. Kunaon apa nggak bisa gitu teh? Tah, kieu caritana. Jaman baheula dina hiji leungeur aya hiji kulawarga nu boga sapasang budak awewe jeung lalaki. Budak nu lalaki ngaranna Saeda jeung nu awewe ngaranna Saeni. Sedengkeun indung bapana ngaranna Nyisakawi jeung Kisakawi. Pakasaban Kisakawi sapopoe teh nyaeta ngaran Sulu keur beulemeun kaluhur. Takdir tinu maha suci Nyisakawi ngantunkeun dina waktu baru datang lalu tikene. Tapi saka aja ngantunkeun Nyisakawi nitip ngaran Kisakawi misalnya ajeng ngajaga Saeda jeung Saeni. Tapi kakarage sababaraha poe ti ngantunkeun Nyisakawi, Kisakawi geus kawin deui jeung Randa nu ngaranna Maimunah. Itu awitna ngajadikeun dua budak eta teh kaboga ibu tere. Loba kacaritakeun sapopoena yang ibu tere karanya akan tere pun itu deui dina ieu carita. Hiji masa Kisakawi indik ka leuweung. Maimunah si ibu tere teh indik ka pasar. Tapi manehna boga niat goreng, manehna ngahajak hayang saya jeung Saeni kalaparan. Kieu pokna teh. Saeda, Saeni, amar ke pasar. Kadir tong coba-coba make duit emak antara nyoko beas. Kahar kita. Cek, Maimunah. Kahartos, ma. Tembal, Saeda jeung Saeni. Tengingetkan karena waktu, eta ibu berete, ini ke pasar. Sedangkan Saeda jeung Saeni dititah cicipi imah, bari jeung ulah barang dagang. Lila kulila, eta baru dapet geus teu kuat deui. Kusapa geus teu kuat tah lapar. Akhirna mah maranehna ngawadikeun nyokot beas dulu diasakan. Pokna marane ngadalakan. Waktu ibu Tereda balik, Saeda jeung Saeni dicarekan lantaran beas bisa kitu-kituna bersih ku barudak eta. Salila dua poe, Saeda jeung Saeni teu dibere dahar pisan ku ibu Tereda. Hiji mangsa Kisakawi datang di rumah. Kupas semenu sedih kacidana dua budak eta teh kagubur ka bapana. Bapak, cuk Saeda jeung Saeni. Tuduh kuing anaki. Cuk Kisakawi. Ningali kaayaan budakna anu begang pisan, Kisakawi ngarasa leres jeur wae nyahetan ku pamajikanna. Maimunah sieun dipegang ti Kisakawi. Cik wae manehna indit ka dukun ngaran Kisakawi. Mikanya aku manehna jeung mika kewa kan jadi anakna. Sanggeus kitu manehna boga maksud. Manehna ngahaja hayang Kisakawi sangkan barudakna miceun ka leuweung. Kisakawi nunggeus ka paragunan teh satuju wae karena kahayang Maimunah. Hiji mangsa Maimunah ngajak Kisakawi indit ka leuweung. Cul wae eta barudak ditinggalkeun. Manehna balik bangun untuk boga rasa salah. Liwat sababaraha kiharita, jol sohor aya ronggeng alus nu kakuncara. Ronggeng eta teh katela Saeni. Budak ku dipiceun ku Kisakawi. Kiwari manehna jadi ronggeng nu kasuar pisan. Jeung lanceukna Saeda jadi tukang gendangna. Tetelana mang sahari pak Saeda jeung Saeni dipiceun teh ku panggih ku aki-aki. Tah aki-aki eta teh manggihan Saeda Saeni tulung ngajadikeun Saeni ronggeng nu kasohor jeung lanceukna Saeda jadi tukang gendangna. Tapi saranna temenna ngahaleulang lamun geus jam 12 peuting. Gancangna Saeni poho kana janji ku si aki. Akhirna mah maranehna nyanyi liwat jam 12 peuting. Tah kieu. Akewo pada keringan masakan, akewo pada kedanan pelayan.
Koreng teh jadi tak anuin. Saya ini jadi kasoho baru karena nyawa anjur taruhannya. Tapi satu aja mau, saya gaji saya ini merewasnya ke warga supaya bikin kantong mungkin aku si koi atau akan ceri kan kisah tahu bijak main muna bikin mayar beas bahelana anu fungsi di fungsi dicopot kumaranehna. Ngadanya omongan ke warga kisah tahu bijak main muna segrup ceri manena inget karena kalakuan jahat manena bahelana. Sanggeus nyokot kencing, berintis sakawi jeung Maimunah teh mulang deui ka imahna. Di jalan, manehna kudu ngaliwatan hiji lebak, nu ngaranna Lebak Sewo. Waktu maranehna nguntas, torojol sapasang buaya bodas, budak di sakawi jeung Maimunah nepi ka titeuleum ka jero lebak tuluy mao. Cek beja mah, duanana dikubur di sisi Lebak Sewo. Timimiti harita, mun aya ngalewat ka Lebak Sewo teh kudu ngalongkeun duit kencing atawa koin ngarah eueuh celaka. Sakitu carita di Simpuri, neang jambe dina poja. Wuri-wuri ka aya eusina. Saha wae patandana mugi-mugi abdi janten nu pinujulna. Mung sakitu anu rapi hatur. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Yang sini. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam. Sampurasun. Abdi bari nyakalung cuma babarengan. Di zaman baheula aya hiji lalaki anu gagah perkasa. Anu ngaranna Raden Wirodra. Raden Wirodra teh asalna di Baturen Jawa Tengah. Hiji mangsa Raden Wirodra nuju Tapabrata disemedi di Bukit Malaya di Sumut Sumbi. Tilu tahun laminya Raden Wirodra tapa di suku Gunung Sumbi teh. Di hiji peti Raden Wirodra menang wasit ayah surat tanpa perang. Hai Wirodra, anak ini namun anjing hayang bau jajeng ratunan anjing belum mampah jeng teang membacinan tului anjing beringin paduhan di eta tempat jaga tempat eta bakal jadi tempat anu subur makmur rumah yang pahlawan semua sanggis menawasin eta Raden Wirodra ini tidak turun eta kapapaan dek ngajuk turun tempat anu dikirukun tina masyarakat. Inilah Raden Wirodra di baturan pupaungan barangnya ini. Pikun yang eka ketempatan nye eka warman jalan. Rangweh Raden Wirodra di rumah kapal di pulau. Dan cara cerita, Raden Wirodra di tinggi aja. Menganggapan Raden Wirodra mah eka warman jalan. Di cip Raden Wirodra. Yo, jika nak waluan cuman teh, langsung nak video jeng dengan adik. Mangga, tembal di tinggir. Sabab kusburit, langsung nak video jeng. Kurang mulai nak bawa jodoh, bikin jeng kelipan. Isuk nak, barang muda sana, isuk-isuk, ujung-ujung ada aki-aki. Mereka, mau maksudkan tujuan lah. Raden Wirodra cecek tinggi sari nung di etak pada masak. Hai di sana, dengar aku sama kacau mau kering. Cek sari, Raden Wirodra ngobrol sih, mau maksudnya tujuan. Eh aki, lepangkun, Raden Wirodra cuman keren. Maksudnya tujuan kuris aja ke ayu ketempatan. Tinggal saat tarikin paduhan di sisi waluan Cimanu bakal ngejadikan di tempat kamu syukur maku itu terbaga di mana di sana cek si Aki tempat itu dan kamu aja maksud yuk dan waluan Cimanu waluan Cimanu gak mau terlalu jauh tadi iwan cek dari Belakoda punya tadi iwan belum masuk ayah di situ. Thank you.
Raden Prawira mulai kendal dalam bahana, tur ajo kawang muen cuman. Di hari ka, Raden Prawira cek dipinggir mulai ngapapat lubu bikin dikikun pada semangat. Dan jangan cari ka, paduhan cuman begirilah begir rame, begir roba penuntungan. Di antaranya, ayah hiji wano jambuli sebarang nanti. Nyi enang dan mati, wano jambuli itu sakti madaguna. Pikir kasihan kasakti yang langsung nyi enang nyamu. Raden berada ngajak adu jajan ini, cinggi enang. Tapi, ini adu kasakti yang epa, nyi enang dan mati kawalahan nanti dan kasakti yang Raden berada.